Eta Sayyidina Ali ngajawab ilmu leuwih utama tibatan harta. Mana tandana? Tandana ari ilmu mawarisan ti anbiya para nabi kabeh. Ai harta mah warisan si Korun, si Sadad jeung si Fir'aun jeung nu sejena para raja. Anu nanya balik bari mawa jawaban. Der datang nu kadua. Nanyana kitu tapi kanu ka-10. Nah eta oge kitu keneh. Jawaban anu kadua, ilmu leuwih utama tibatan harta. Mana tandana? Tandana ilmu mah ngajaga ka anjeun, ari harta mah sabalikna. Urang kudu ngajaga ka maneh.